Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Dina wengi Rebo alhamdulillah urang lanjutkeun deui atanapi lanjutkeun deui pangaosan rutin urang nyatana sapertos biasa nyata setiap wengi Rebo. Mudah-mudahan di pangaosan-pangaosan urang ieu setiap wengi Rebo walaupun cuma seminggu sekali paribasana Allah berkenan maparinan pintu pembuka hati orang supaya tiasa nampi segala rupa ilmu anu disampaikan. Itu panginten karena hiji-hijina jalan anu tiasa kurang di pilarian nyata tadi hiji-hijina nyata hanya Allah anu tiasa ngabukakeun. Nah, walaupun orang belajar mang tahun-tahun tapi lamun ku Allah teu dibukakeun ya tetep we gitu. Cuma panginten kewajiban kita sebagai umat manusia khususna nyata wajib milarian nu namina ilmu. Jadi anu diwajibkeun nama milarianana sanes ngartina. Jadi teu kedah bingung, teu kedah putus asa ngaji geus mang tahun-tahun gitu nya. Sabaraha balikan, sabaraha minggonan tapi teu ngarti-ngarti. Nya teu naon ya. Yang penting mah aya pengorbanan, aya perjuangan tina ngaosna. Itu anu paling utama yaitu menuntut ilmuna. Karena mungkin masalah ngerti sareng henteu nama itu kembali deui ka Allah. Kieu ku Allah bade dingertikeun yang ngerti, lamun teu mah nya henteu gitu. Anu kahijina eta, anu kaduana abdi nyuhunkeun hapunten sadaajana khususna ka bapak-bapak gitu nya. Da abdi malit keneh gitu asa ceramahan bapak gitu. Punten sareng nuhun sareng hapunten oge ka para ustad sadayana nu tos lengkap gitu. Ya, mudah-mudahan berkenan gitu. Itu. Jadi ilmu itu sifatnya baik. Jadi ilmu naon wae oge sifatnya baik. Anu teu baik mah kadang-kadang ti jeleumana. Makana aya kan aya ilmu hitam, ilmu putih gitu. Nah, ternyata anu mensalahgunakan ilmu itu ya kita sebagai manusia, termasuk agama. Agama itu pasti baik karena agama mah dasarna baik. Cuma mungkin karena seueurna konflik ti ditu ti dieu, aya perang ti ditu ti dieu, aya silih perpecahan ti ditu ti dieu. Anu mengatasnamakan agama kemungkinan besar lain agamana tapi orang anu nyana agamana. Jadi kembali deui ternyata anu salamah ya kita kene karena setiap manusia itu pasti moal lepas tinu namina lepas. Aya salah, aya keliru, salah paham itu wajar karena jelema. Ketika jelema tos teu dianggap salah, oh berarti itu tos mendewakan manusia. Contoh misalkan aya guru urang pek teh ngalakukeun aya kekeliruan, kita teu tarima bahwa eta teh salah. Oh berarti kita menganggap guru kita adalah dewa. Nah, jadi tetap ketika salah ya salah, nama juga manusia. Cuma alhamdulillah alhamdulillah orang diciptakeun ku Allah jadi makhluk anu sampurna. Sampurna anu kahiji nyaeta urang tos dipekelan ku namina akal. Nah, itu kan akal itu salah satu alat atau fasilitas nu ku Allah dipasihan kanggo urang. Akal, aya naluri, aya nurani, bahkan seueur pisan alat-alat anu bisa ku urang digunakeun fasilitas nu ku Allah dipasihan ka urang. Nah, menuntut ilmu atau belajar sifatnya seperti kieu gitu nya. Ya hapuntennya ada abdi mah tiasa menggebu-gebu gitu. Jadi sarana pas kieu gitu. Jadi lamun tunuh ya sawios tunuh gitu naon. Ya minimal atau kan di bumi mah bisa sare gitu nya seueur pikiraneun datang ka dieu mah bisa tunuh kan itu alhamdulillah. Walaupun teu dapat ilmuna ya minimal dapat tunuhna teu naon. Mun aya teman atanapi rencangan di pinggir anu tunuh nunutan sawios tong diganggu karunya. Ya alhamdulillah bisa sare oge gitu ya. Nah itu.
kita itu diciptakan ku Allah sempurna. Saking sempurnana kita, ku Allah dipasihan berbagai macam fasilitas. Terus kita menuntut ilmu. Menuntut ilmu itu diibaratkan seperti ngumpulkan alat, seperti ngumpulkan pakarang. Gitu nya. Lamun pakarangna cuma hiji, urang teh boga dengan kampak-kampakna. Maka segala rupa teh hawana teh hayang nampol gitu. Gaduna cuman kampak-kampakna. Gaduh kampak aya suluh tampol. Aya kampak da gaduhna kampak, ngeuretan bawang ku kampak. Terus nyukur bulu kumis gitu nya ku kampak. Da alatna cuma kampak-kampakna. Tapi lamun alatna seueur, aya kampak, aya bedog gitu nya, aya pacul, aya silet, aya peso, maka orang bisa ngagunakeun sesuai sareng kabutuhanan. Lamun luar tanggal mungkin gitu nya make gorowal misalkan. Moal mungkin kan make selet gitu nya. Atau misalkan orang nyiksikan bawang, itu pasti make peso dapur. Moal mungkin oge make bedog gitu nya, mungkin amun di sawah mungkin wae gitu. Cuma ketika orang sering ngaos, sering belajar, itu seperti orang ngumpulkan alat. Semakin banyak alat nu orang dikumpulkan, maka semakin besar kemungkinan orang hidup lebih mudah karena alatnya seueur. Tukang ya, seorang tukang itu lamun alatnya cuma ragaji unggul itu bingung kan ngerjakeun imah, alatnya cuma ragaji hese. Tapi lamun alatna seueur, aya ragajina, aya kampakna, aya bedog gitunya, aya segala macam lah komplit alatna. Itu ngerjakeun rumah ge mudah karena alatna itu. Jadi ngaos menuntut ilmu, belajar itu sifatnya tadi seperti kita mengumpulkan alat. Nah, semakin banyak alat nu kurang dikumpulkan, kurang makin setiap hari belajar ya, mengumpulkan alat itu, tujuannya pikeun naon? Pikeun koleksi atau pikeun dipake? Itu kan perlu dipake. Ayeuna alatna loba, ilmuna macam-macam, tapi teu dipake-pake. Ya akhirnya jadi berkarat ya goreng lah, peso berkarat goreng. Tuh kan? Misalkan bedog berkarat ya goreng we. Tapi lamun setiap hari dipakai, maka itu bakal seukeut salilana. Dipake asah deui seperti itu. Jadi walaupun kita ngumpulkan alat banyak, tetap ujung-ujungnya harus aya nu namina amal. Makana berilmu yang amalia dan beramal yang ilmiah. Ilmuna kudu dibarengan jeung amalna oge kudu dibarengan jeung ilmu. Itulah kahoyongna Allah seperti itu supaya orang hidup di dunia jadi manusia anu berguna itu. Nah, terus Kiai Haji Ahmad Dahlan ya, Kiai Haji Ahmad Dahlan itu pernah aya muridna datang ke Kiai Haji Ahmad Dahlan, wahai guru, ajarkan abdi ilmu tentang kehidupan. Gitu saur muridna teh. Cek guruna kieu ayeuna mah. Anjeun geus apa ilmu kehidupan? Oh, teu ajar guru. Ayeuna ku abdi diajarkeun. Nah, tos diajarkeun anjeun kedah ngamalkeun. Itu namina ilmu kehidupan. Saur guruna, saur Kiai Haji Ahmad Dahlan. Ayeuna embung sodako. Kena ambung sodako gara-gara teu apal ilmuna. Oke, saya ajarkan. Saur Kiai Haji Ahmad Dahlan diajarkeun lah sodako. Setelah tahu ilmu sodako, akhirnya tinggal amal sodako. Oh, tapi kan embung. Nah, lamun bahasana entos embung, entos tidak mau, kumaha carana ngabujuk orang anu entos bener-bener atau tos terang-terangan ngomong alim, embung, gak mau, itu kan hese. Jadi ternyata kuncina selain dari belajar bermacam-macam, oke kedah aya kahoyong, kedah aya kemauan kanggo naon ya kamu bisa kanggo ngamalkeun. Ayeuna ilmuna seueur tapi teu diamal-amalkeun ya percuma. Atau amalna seueur tapi tidak berilmu, itu juga bisa kacau. Jika tadi teh ya gitunya ayeuna gaduhna kampak-kampakna ningali naon ge hawana teh hayang babuk we gitu. Ningali itu seeutik hayang nampol, da gaduhna cuman kampak-kampakna. Amalna mah seueur da tukang gawe teh ngan alatna ngan hiji. Nah itu. Makanya cara membaca sebagai terutama agama
itu tetiasa dibaca ku sa pihak atau dibaca ku sa sisi hungkul. Agama itu sekurang-kurangnya kedah dibaca ku tilu aspek gitu. Ku tilu ranah anu berbeda. Pertama, cara membaca agama kumaha supaya agama ieu henteu jadi sumber disalahpahamkeun jadi konflik, jadi pasea jeung batur. Kan ayahnya pasea gara-gara agama, pasea kunaon make pasea gara-gara agama. Gara-gara agama teu akur, gara-gara agama nepikeun ka perpecahan, gara-gara agama nepikeun ka perang. Kan aya seperti itu. Nah, cara membaca agama supaya tidak terjadi hal seperti itu kurang lebihna nyata aya 3 cara. Pertama, membaca agama itu pertama bisa ditingali tina ranah numina sosial. Gitu. Bahwa agama menurut orang sosiolog, menurut orang-orang nyata ahli sosial, agama itu disebutkan sebagai kesepakatan bersama, maka timbullah agama. Lamun aya kesepakatan agama maka bisa jadi hukum. Contoh kieu nya punten. Kata cerai di Arabna kan talak gitu, tolak gitu nya. Tapi di Indonesia jadi cerai. Di Sunda jadi pirak gitu nya. Itu kan jauhnya, cerai, talak, apa jauh? Kata teh jauh lah pokoknya mah. Cuma disepakati ku orang Indonesia bahwa kata cerai itu sama seperti talak. Maka hukum cerai sama seperti hukum talak. Jadi bahasana sama. Kunaon begitu? Kusabab aya kesepakatan bersama. Inilah menurut orang-orang sosiologi. Jadi orang-orang menurut ilmu sosial bahwa agama itu sifatnya kesepakatan bersama gitu. Disebut sopan santun itu tuh bisa dihukum, tuh bisa kabeh kudu kitu disebut sopan teh. Cek orang dieu mah sopan teh kieu, cek orang ditu mah sopan teh kitu, misalkan beda-beda kan ya. Cek orang dieu mah sopan teh lamun disuguhan cai, disuguhan leueteun, disuguhan mameun, disuguhan ku sampu gaduh imah kitu nya. Lamun teu diseepkeun eta ngaranna sopan. Lamun di belahan itu beda deui. Justru lamun teu diseepkeun teh henteu sopan kan gitu. Tos aya perbedaan ternyata tentang tata cara sopan santun. Jadi ternyata kembali deui ternyata agama itu sawerna ditingali tina ilmu sosial hasil daripada kesepakatan bersama. Sepakat dia sadayana ngahukuman ieu haram maka jadi haram. Itu disebutna fatwa kitu nya. Misalkan ieu halal jadi halal. Nah itu kan, itu ada kesepakatan. Terus, orang kudu bersepakat seperti itu karena supaya orang bisa hidup bersama-sama. Lamun teu aya kesepakatan, moal bisa hidup bersama-sama. Makanya kita penting membuat kesepakatan tertentu. Contoh misalkan gitunya, dongkap ka dieu tek calik misalkannya. Karena teh kesepakatan bingung kan, aduh kudu kumaha dieu kieu. Nyarane apakah menang apa teu? Nyarane sopan teu nya? Nangunya sopan teu nya kan bingung teh kesepakatan. Tapi lamun aya kesepakatan heula, datang ka dieu oke ayeuna sepakat kieu. Menang nyarane, menang nangunyar, bahkan menang ngagoler misalkan ya, kesepakatan gitu. Otomatis hukum sopan santun anu tadina ngagoler jadi teu sopan, jadi sopan gara-gara aya kesepakatan bersama kan gitu. Nah, dina kesepakatan bersama ieu ternyata setiap manusia, nah ini menurut orang-orang sosiolog, setiap orang itu disebutna persona. Persona itu lamun di bahasa Indonesia sebutna teh kepribadian. Lamun aslina bahasa Latin nyata topeng. Setiap manusia itu pasti ngagaduhan topeng, nganggo topeng. Abdi dongkap di bumi di bumi mah abdi lain ustaz, lain penceramah nya, pemateri lah ya. Di bumi kadi lain pemateri, abdi sebagai orang biasa lah gitu ya. Dongkap ka dieu, cali di bawah itu, datang ka dieu abdi sebagai pemateri. Bapak-bapak ayeuna nganggo topeng nu namina topeng santri. Bapak-bapak ngadengkeun abdi ceramah gitu nya. Abdi nyorocos, nyarios gitu. Itu topeng. Bapak ngagunakan topeng santri, abdi ngagunakan topeng ustad, gitu kan? Nah itu ada kesepakatan. Akhirnya abdi tiasa nyarios, bapak ulah ka nyarios ya. Lamun bapak nyarios mungkin jadi ngobrol akhirnya kan gitu. Jadi dua-duana aya kesepakatan, gitu. Dong, uing di dia. Bapak-bapak tos berubah deh topeng, nah lain santri deh ya nama uing ka bumi, papenak sareng istri jadi suami. Pernah sarang barangkali bapak-bapak jadi bapak gitu kan. Pernah sarang orang tua bapak-bapak ganti posisi topengnya jadi
anak kan gitu. Jadi ternyata kita itu cuman lepas-lepas topeng unggul. Nah topeng ieu penting pisan kurang gunakan sesuai sareng porsi jeung tempat pas gitu. Lamun tempat napas, posisi napas, porsi napas pasti enak hasilnya. Moal jadi diomongeun. Anu jadi masalahnya eta ketika orang geus resep kena hiji topeng, pek teh urang ngaganti topeng eta. Di mana-mana topeng eta dipapake we terus itu jadi masalah. Misalkan abdi gitu nya. Kalau terusan ngajar sejarah gitu kan. Di bumi abdi ngabahas sejarah. Mungkin pepenak yang orang kali abdi dibahasnya sejarah. Oh, sejarah Indonesia pas lahir kan repot. Jeung istri ngomongkan sejarah dewa ya. Nah, itu gara-gara abdi misalkan resep kena bahasa karena sejarah misalkan gitu. Nah, itulah bahaya lamun kita atau nabi setiap orang mempertahankan topengna hiji-hijina. Itu. Jadi topeng itu boleh kita pakai topeng asal sesuai jeung tempat jeung porsina. Ayeuna di dieu topengna sebagai santri mungkin dongkap ka bumi we deui anu jadi RT, anu jadi Pak RW, anu jadi kades misalkannya, anu jadi bapak, jadi suami bebas balik deui. Cuma anu jadi masalah ulah dugikeun ka salah nuna topeng. Topeng ieu yaitu kesepakatan. Gitunya aya anak, aya orang tua. Kan kesepakatan. Kesepakatan anak harus sopan kepada orang tua. Orang tua kudu menyayangi anak itu terbentuk kesepakatan secara langsung. Nah itulah pertama cara membaca agama bisa dilihat daripada pertama ranah sosial yaitu tentang kesepakatan bersama. Ayeuna misalkan di kampung urang, di desa urang misalkannya aya misalkan sesuatu hal anu baru misalkannya karena sepakat sedayana masyarakat khususnya ke desa Bojongkerta bahwa sesuatu itu adalah hal yang baik misalkan gitunya maka itu bisa jadi hal anu baik tapi cukup itu wah imah goreng ya kesepakatanana maka itu bisa jadi hal anu goreng. Nah seperti itu pertama agama tiasa dilihat dari ranah sosial. Anu kedua agama itu bisa ditingali tina ranah rasa atau tina ranah disebutna psikolog rasa. Cek orang-orang psikolog, cek orang-orang anu ngagunakeun ieu bahwa agama itu adalah segala sesuatu yang kita alami dan kita rasakan. Itulah agama. Contoh misalkan ayeuna urang sareng Allah gitunya. Itu kan teu bisa dijelaskeun. Allah teh aya teh itu yakin moal mungkin bisa ngajelaskeun secara detail kumaha Allah itu aya apa henteu. Cuman orang bisa ngarasakeun, oh Allah tuh aya karena abdi biasa ngarasakeun bahwa abdi gitu kan sebagai makhlukna Allah sebagai penciptana. Itu beres. Jadi bisa ditinggali tadi teh dengan menggunakan rasa. Nah, aya berbagai macam hal-hal sifatna agama anu lahir tina pengalaman. Contoh, mimpi. Mimpi itu kan hal anu umumnya teu aneh-aneh teh. Cuman ketika ngimpina santos salat istikharah, misalkan aya pangabutuh, aya hal anu dibimbang gitu nya, ayeuna aya anjuran kada ngalaksanakeun salat istikharah, salatlah istikharah. Mungkin sabarapa kali salat muncul sesuatu tina ngimpi. Wah, ngimpi itu ternyata ieu. Ngimpi itu ternyata ieu. Ditafsirkan, oh jadi kieu. Nah, mimpi anu tadina sifatna biasa-biasa saja berubah menjadi hal anu sifatna agama. Gitu, agama teh maksudnya bisa memaknai secara agama. Makan, emam tuangnya bapak kan tiap sering tuangnya, kenapa teh tuang? Terus aragemnya. Tuang, makan itu hal anu umum, bahkan sifatnya mubah, kan teu wajib bacaan kurang teh. Cuma ketika bade tuang orang maca bismillah, misalkannya bade tuangnya bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana bima rojaktana wa qina adzabannar, misalkan amin. Itu pakai bahasa doa gitu ya. Nah, ketika makanan menggunakan doa, otomatis si makan anu tadina sifatna biasa-biasa saja berubah menjadi ibadah. Itu kan gitu. Aya pengalaman. Terus bangun tidur gitu nya orang boga bobo ya. Wah bobo. Maca doa nu tadina sifatna biasa-biasa wae berubah jadi ibadah. Oh ternyata agama yoge biasa ditingali atau dilihat secara pengalaman sareng rasa. Oh, nah ku pengalamanna kan beda jeung diomongkeun batur. Contoh kieu. Di Cigombong kamari aya tukang sate enak. Wah misalkan diomongkeun ku batur. Itu mungkin percaya.
Cuman lamun dialami langsung, wah kamari abdi kaci gomong meser sate ngeunah pisan, itu kan rasana beda. Aya nilai percayana lebih kuat daripada diomongan ke batu. Nah itu makanya kenapa hidayah itu datangnya secara pribadi gitu kan, karena tadi supaya masuk langsung kena rasa. Nah itulah agama. Makanya ada orang-orang anu ngomong kieu apa namanya teh, berilmulah untuk semua orang tapi beragamalah untuk diri sendiri. Nah maksudnya beragama untuk diri sendiri, agama itu susah diceritakan ke batur, itu cuma bisa dirasakan ku sendiri. Tapi ilmu agama nah itu bebas, ilmu agama nah untuk umum, tapi agama nah untuk diri pribadi, untuk diri masing-masing. Ayeuna misalkan di dia abdi ngajarkan tentang ikhlas, ikhlas itu ada seperti ini, seperti itu, seperti ini misalkannya, itu terkuat. Lamun aya pengalaman pribadi, matakan kudu aya pengalaman pribadi. Ikhlasnya seperti ieu karena abdi pengalaman misalkan, itu kan lebih kuat. Beda aja lamun ngobrolkeun unggul tanpa ada pengalaman. Terus anu katilu, agama salian tina tiasa ditingali tina ranah sosial, salian tiasa ditingali tina ranah rasa pengalaman, tiasa ditingali tina ranah nunamina budaya. Gitu. Komo di Indonesia kan budayana orang unik gitu nya. Unikna kumaha? Sagala rupa di urang mah sok dikait-kaitkeun jeung agama gitu. Ayeuna mah temenyan make agama. Misalkannya aya hari nelayan menggunakan unsur agama. Jadi ternyata seueur pisan hal-hal anu sifatna masa lalu gitu nya, peninggalan nenek moyang gitu. Anu mungkin banyak tos ditentang ku para ulama cuma dimodifikasi. Akhirnya menjadi unsur keagamaan gitu. Contoh misalkan hari nelayan, nah ayah hari nelayannya gitu misalkannya, kumaha sih cerita aya hari nelayan teh gitu kan. Tapi ayeuna mah hari nelayan teh tos aya unsur keagamaanna kan, aya pemuka adat, aya tokoh agama anu macaan, anu sebagai pemimpinna kan itu. Jadi ternyata sifat-sifat budaya itu tos disisupi ku nunamina agama. Nah itu, nah seperti itu karena agama sendiri. Contoh misalkan agama Islam gitu. Agama Islam misalkan bangunan masjid itu identik luhur nanti ngabelenong gitu nya, ngabeler gitu kubah. Ketika orang ka mana wae, lempang ka mana wae, jalan-jalan ka mana wae, ningali we aya bangunan luhur teh kubah. Wah, eta teh masjid. Nah bisa gitu karena aya budaya ketika membangun masjid kudu aya kubahan gitu kan. Jadi orang teh langsung terus oh ya masjid ya. Nah kan gitu. Kenapa gitu? Karena tadi budayana tos melekat, nu tadina budayana netral berubah menjadi budaya Islam. Makanya aya kan dina pelajaran mah SKI misalkan SPI sejarah peradaban Islam gitu nya. Jadi atau sejarah kebudayaan Islam. Jadi ternyata banyak budaya-budaya anu tadina sifatna biasa-biasa saja karena disusupi ataupun dimasukkan ke unsur keislaman, dia berubah menjadi agama, berubah menjadi hal anu sifatna keagamaan. Contoh baju koko misalkannya, abdi ngomong baju koko dalam betanya lu pada pakai jaket misalkan. Nah baju koko itu kan aya unsur keagamaan awalnya, maka netral nama juga baju gitunya. Tetapi karena identiknya sering dipakai ku orang Islam, akhirnya muncullah istilah baju muslim, baju awewe misalkan aneh-aneh gitunya, kan macam-macam lah. Oh iya baju muslimah gitu. Lalakina baju koko, baju muslim. Wah, itu kan jadi ternyata hal anu tadi sifatna netral karena entos melekat jadi budaya, dia jadi budaya. Jadi budaya masuk kena keagamaan. Jadi budaya keagamaan. Contoh misalkan aya tawasulan, aya solawatan ngariung gitu nya atau asal naon ya. Itu kan hal-hal anu sifatna tina budaya-budaya cuman dikemas secara keislaman akhirnya menjadi budaya Islam. Nah, cara menyikapinya kumaha supaya henteu terjadi bentrok antara umat beragama. Pertama, jaga nunamina budaya ieu. Karena setiap setiap umat tertentu, setiap pemeluk agama, setiap pengikut agama misalkannya aliran tertentu, misalkan kan Islamnya macam-macam gitu ya. Aya NU nala Muhammadiyah na versi segala macam itu, walaupun intinya sama-sama kene bae gitu kan. Cuman kan karena dia mau NU, wah dia Muhammadiyah, wah versi segala aneh gitu kan. Kadang-kadang kita itu lebih keras kene
satu agama tapi golongan berbeda, keras kan kalau gitu dibanding ke agama lian. Ke orang Kristen biasa aja, tapi ke orang wah iya kan gitu, aya sentimen gitu lah. Nah, cara supaya terjadi konflik seperti itu, pertama hormati nunamina budaya-budaya anu dianutna. Contoh misalkan orang mana teh, misalkan orang Bojokerta misalkannya resepna sholawatan ku acara ngariung, itu budaya bagus, entong di hayo wah naon ieu gitu kan. Teu dihormati lah, itu bisa jadi diomongan, bisa jadi nunamina konflik dina masalah keagamaan. Nah, masalah hal anu sifatna furu'iyah atau sifatna nunamina lain kewajiban, hanya sifatna sunnah, itu bebas, berinovasi bebas. Cuman tetap hal agama itu temenang seueur teuing kreatif lah itu. Sifatna agama itu temenang seueur teuing kreatif, bahaya. Anu disebutkan bid'ah itu adalah sesuatu hal anu baru terus dianggap ibadah, itu bid'ah. Tapi sesuatu hal anu baru tidak dianggap ibadah, itu lain bid'ah. Contoh, sesuatu hal anu baru tapi tidak dianggap ibadah. Contoh, karpet itu kan baru, tidak dianggap ibadah, ya. Lain bid'ah. Misalkan jam dinding gitu ya, itu kan baru, zaman Nabi teh jam dinding. Cuman ini lain masalah ibadah, jadi dia tidak bid'ah. Anu bid'ah mah, contoh misalkannya ini, contoh ya, punten. Misalkan kieu, misalkan abdi teh masyhur gitu ya. Misalkan abdi teh seueur santri lah, misal gitu abdi misalkan setiap sholat teh abdi sok kekecek geula halis misalkan kecek gitu. Nah, kieu ku santri diturutan. Wah, guru urang mah lamun sholat teh kecek halis, turutan. Mungkin si santri eta kan boga budak. Cek budak teh bapak urang kamari lamun sholat teh nurutkeun guruna sok kekecek geula halis kekecek deui. Mungkin si budak boga budak teh ngaranna icu kan ya. Mungkin sholat teh wah bapak urang jeung abah urang ningali guruna lamun sholat teh kekecek geula. Oh, berarti kekecek halis teh sunnah. Nah, di dia mulai nunamina bid'ah karena tos dianggap sebagai kekecek halis sebagai sunnah. Nah, itulah disebutna bid'ah. Sesuatu hal lain ti eta mah lain bid'ah. Itu makanya carana kita supaya orang ayeuna hidup beragama, karena di Indonesia itu kan teu bisa dipungkiri bahwa di Indonesia itu sifatnya emang negara anu majemuk, negara anu suku bangsana seueur. Suku bangsa seueur, agamana seueur, rasna kayak lumayan lah ya, macam-macam gitunya. Nah, bahasa ge seueur deui wae. Itulah orang Indonesia. Makanya ketika orang teu bisa ngajaga nunamina tadi, mempertahankan satu topeng dipakai ke mana-mana, itu bisa jadi bahaya. Atau kita meledek menghina budaya lain, itu juga bisa jadi bahaya. Nah, jadi agama secara sosial itu berarti adanya kesepakatan. Lamun kesepakatan ieu baik, misalkannya berkesepakatan sadayana, itu bisa jadi suatu hukum. Karena hukum itu kadang-kadang tina fatwa atau ijma ulama gitu nya. Lamun dina Islam, ijma ulama itu kesepakatan ulama, itu bisa jadi fatwa. Atau kedua, agama juga bisa lewat tina pengalaman sareng rasa. Nu terakhir, agama oge biasa dibaca melalui hal budaya. Jadi sebagai kita umat Islam khususnya jaga ketilu ieu ulah dugikeun ka aya anu di selewengkeun, anu akhirna mungkin bisa menimbulkan perpecahan atau nabi menimbulkan konflik secara keagamaan. Komo nemikeun ka konflik internalnya, konflik sesama umat muslim itu lebih bahaya. Itu kan betapa malunya kita ketika kita umat Islam jeung umat Islam pasea gitu nya. Musuh kita mungkin akan tertawa, tempokkeun umat Islam itu pasea Islam jeung Islam kan gitu. Nah, jadi supaya Islam itu kuat, carana satu-satunya cara nyata orang bersatu. Tinggalina persamaan. Beda itu pasti. Bapak jeung ibu misalkan pernah pas ningali mimitikan perbedaan. Abdi lalaki, si ibu perempuan kan beda. Mual mungkin kan ningali persamaan heula abdi lalaki itu lalaki. Itu bisa normal. Nah, abdi lalaki itu perempuan itu perbedaan heula. Tapi perbedaan dia ningalina anu kadua naon? Persamaanana. Abdi misalkan resepna ieu, istri resepna itu. Kan ada persamaan. Oh, cocok geuningan. Nah, umat Islam juga seperti itu. Ketika ada perbedaan, carilah persamaan.
Pertama cari persamaan upang kuat-kuatan naon sama-sama manusia. Itu sama-sama makhluk Allah. Rek nu goreng, rek nu alus, rek nu kitu, rek nu kieu, rek nu sesat, rek nu lurus, pokona mah sadayana makhluk Allah. Lamun urang ngahina ka makhluk Allah sami saperti urang ngahina ka Allah kan gitu. War abdi misalkan ngadamel bebeletokannya tina tangkal awi misalkan gitu nya. Dihina ku batur, beuteung beletokan goreng batur. Nah, anu kasinggung beletokanana apa abdina? Kana abdi kan anu ngadamelna lah. Nah gitu, ketika orang ngahina jelema, ngahina makhluk Allah, sebenarnya anu dihina ku urang itu lain jelema eta, tapi Allah. Maka hati-hati, ulah aya saling hina, saling dengki, saling permusuhan antar manusia. Karena sejadina orang sadayana aya dina skenariona Allah. Allah mengatur orang sadayana. Tong pati teuing bingung atau piringrang tentang perbedaan-perbedaan ieu, tingalilah persamaan-persamaanana. Nah, itu mungkin tentang pengawasan ayeuna gitu nya. Nah, anu terakhirna mudah-mudahan Allah berkenan ka urang sadayana membukakeun pintu hati urang supaya hati urang, jiwa urang aya dina kalembutan, supaya urang tiasa ngaleungitkeun kabencian-kabencian, supaya urang sadayana tiasa ngaleungitkeun nu namina benci, uzur, ria jeung segala macam penyakit hati dina diri urang, supaya urang menjadi jiwa-jiwa anu bersih. Karena anu kembali ke Allah mungkin nyata jiwa-jiwa anu bersih. Urang tutup